Rudat FM dalam serial Babasan Sunda bagian kelima. Malikan Pangali, Hartosna, nerusken carita nuka tunda. Matak andel andelun, Hartosna, matak ngurangan kepercayaan, nepi handel nunita. Matak pabalik leta. Harosna diomoke kabudak nupamerena di Pentai. Mengpun cararang Harosna api-api tekaenjo attawa api-api tenyaho padahal kudu namah jadi urusan. Misah badan misah nyawa Harosna terarua beda sagalarupana. Mual cerik mentai Hartosna sanajan mawa wadah gede lain hayang di bere loba. Mobok manggih gorobong Harosna kabenaran mangih jalan piun ngalaksanakan karepna. Nahun bubu paharepharep Har na Pahutang-hutang. Nepi kapada kapok nagih pihutangna. Nanggung bugang Haresna ditinggalken maut ku lancek jeng kuadi. Nene bonteng hartesna Nggo kabudak tapi ari ambeg gampang negge. Nepungnepung bang kelung Har na ngareketken babarayaan, ku jalan bebesanan. Nete akar ngembing jangkar, hartosna, seseleket, nyorang jalan rumpil. Ngabejaan bulu tuur, hartosna, ngabejaan kanugus nyaho. Ngabudi ucing, hartosna, kawas nutekarep, api-api tehayang, Padahal nggak Batur bongoh. nggak buntut bangkong, hartosna. Tidak bisa mereka terangan nepi eces, atau bablas atau tidak sanggup ngangguskin pagawean, Ngaburui, burui, hartosna, nyanut, temake lalawuhna, nggak daun ngora, hartosna. nebongkendehi kamjuan sangges ngalaman zaman mundur dilarapkan ka daerah atawa kota ngadu angklung Harusna papaan pariaria omong Nuaya gunana ngahurun balung ke tulang Harusna nangkep tur nandakenun ker bingung atawa susah ngare tas kenndungungu. Artosna kalaksanakan ngawin kabogoh tiker padangora, ngorah, dina umur pakokolot. Ngegel curuk atawa ngalamo curuk. Artosna temenang atawa tehasil. Ngenah eon tengenah ehe. Artosna teadil lantaran nusapi hak licik atawa pinter kodek. Ngodok liang buntu hartosna capkte hasil sabab ayahga halangan ngomong sabeug sakali hartosna arang ngomong ngulit bawang hartosna ipis terus karena Musa birit bari indit Haras na Ninggalken pasamoan atau panganjangan tanpa pamitela. Ninggalken hayaam dudu tanen Haras na Ninggalken pagawean nucan Anggus Kerkapalang napisan. Nyaah dulang Hartas nanyaahna keanak ngangurus dhahar pakai na baik untuk merhatikan hatiikanana, Nyaribeheng sosong getun, hartos na, gees lilang ngadaguan nukuduna gees datang.